Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akramana bil ittisali hissan wa ma'na binuril mustafa. Wassalatu wassalamu ala habibi qulubina Muhammad wa tabibi qulubina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hayati arwahina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bainana fi hadhihi dar wa fi tilka dar binuri sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqala ta'ala fi kitabihil karim Faqala ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shadaqallahul azim. Minasabil fadilah hadratal mukarramin, para alim ulama, para asatid, para mubalik yang sama-sama hadir di tempat ini yang saya hormati dan insyaallah Allah muliakan. Asabil adalah aparatur pemerintah, pupuh lembur, pejabat daerah, Katawis di Luluguan, Bukersana Ibu Camat, Kecamatan Antapani, Bapak Bimas Polda Jabar, Bapak Lurah, Kelurahan Antapani Kidul, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh terkemuka yang sama-sama hadir, saya hormati dan insyaallah didoakan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ashabil qarabah, keluarga besar kaum muslimin wal muslimat, jamaah Masjid Al-Huda, wabil khusus ka ibu-ibu hapunten tetiasa disebatan hiji-hijina wios. Pami disebatan hiji-hiji waktosna seep anu puguh mata apal ngaranna. Tapi mun ningal wajah ibu-ibu nu hadir ayeuna alhamdulillah katawisna aya dua kelompok. Aya kelompok Irma, Ikatan Remaja Masjid, nu disebut manusia masa milenial. Tapi katawis di dieu nu dilebet masjid ibu-ibu seueur oge ibu-ibu sanes Irma tapi inem, Ikatan nini-nini masjid. Pami Irma sehat nawal afiat, pami inem sehat nawal apeot. Ananging ulah sampang kan ini jeung aki nu sepuh ayeuna nu hadir didoakeun ku abdi sing lebet surga. Alah 10 urang sing lebet surga. Margi di surga mah moal aya aki-aki, moal aya nini-nini ibu. Pami ibu sepuh ayeuna, bapak sepuh ayeuna takdir maot jaga lebet ka surga. Di surga yuswa jalmi diratakeun ku Allah. Sabaraha yuswana sweet 17. 17 tahun, ibu bakal gelis deui, bapak bakal kasep deui. Amin ya robbal. Hoyong ibu asup ka surga. Alah 10 orang. Hoyong ka surga ibu. Hoyong enggal-enggal. Ibu di surga, bapak di surga, sareng di Antapani Kidul teh hirup teh raos di surga. Allah nyiptakeun 100 rahmat disimpan ku Allah di alam dunia hiji. Nu hiji ieu diawurkeun ti iraha ti taun ayeuna sanes ti kawit alam dunia ieu aya dugi ka ayeuna malah dugi ka dintenan kiamat. Diparebutkeun rahmat Allah nu hiji eta teh ku makhluk nu kamerekep sadayana di alam dunia. Dipimpinna ku saha? Ku jelema termasuk ibu sinareng bapa nu hadir ayeuna. Sabab kapasitas jalmi teh khalifah fil ard. Sebagai wakil Allah, tangan kanan Allah nu digelar di alam dunia
nu tugas jeung fungsina ngamankeun ngajaga ngelestarikeun ieu alam dunia supaya diambil manfaat nu saageng-agengna. Hiji eta teh katawis cacak-cacak hiji diawurkeun rahmat Allah di alam dunia, diparebutkeun ku sakumna makhluk nu aya di alam dunia, waktuna sanesa sakedeung ti kawit alam dunia aya dugi ka dintenan kiamat teu saep-saep saking seueur. Tah sesana nu 88 disimpen di mana disimpenna? Di surga. Kangge saha? Kangge ibu insyaallah sinareng bapa nu muludan ayeuna. Amin. Amin ya rabbal. Di dunia mah teu kedah jadi camat, teu kedah jadi Pak Dimas Polda, teu kedah jadi gaduh jabatan naon. Malah mun aya kahoyong ge di surga mah cekap ngretegkeun dina manah langsung aya ibu. Ya. Jeung kira-kira namun keur beuting-beuting kieu tuangeun nu raos naon ieu? Sate. Baso, karena ibu makan baso wae nya. Aya ginten-ginten disebat. Teu aya. Da teu cekap nyaretek di alam dunia mah da tita tadi ge abdi ngaretek hayang kopi hideung eueuh. Eueuh sudah imah pan di dalam dunia. Mun di surga mah keretek langsung aya. Malah ibu bakal dikurilingan ku gulang-gulang nu geuli anu kararasep moal katimu diantapani kidul masalah mihirup ibu. Bapak bakal dikurilingan ku bidadari nu geulis campernik endah ka bina-bina. Mun kaluarkeun kesang eta gulang-gulang surga jeung bidadari surga diangseuhan ku ibu asana minyak kasturi. Malah cai koehna ciduhna teh air ludahnya itu seperti ambar Madinah. Bayangkeun jeung cai koeh si bapa ayeuna. Malah cik nu bohong mah mun aya gulang-gulang surga korongan tuluy korongna dicokel ku ibu dimomoi ku ibu eta korong gulang-gulang surga amisna asa kremes. Sok bandingkeun jeung korong si bapa ayeuna cokel ku ibu tuluy momoi. Rasana kumaha kira-kira? Ya di samping asin teh pahit meureun eta ge da teu pernah ngalaman. Jadi sekali deui mudah-mudahan ieu gempungan, ieu riungan, ieu peringatan sing ngajantenkeun wasilah urang ditempatkeun dina surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Jalan pilumpanganana tos aya wasilah ngariungna urang si di tempat silaturahim man salaka tariqan fi talabil ilmi sahalallahu tariqan ilal jannah. Sajelma nu ngahampang-hampang beban hirupna ngalungkahkeun 2 sampeanana berangkat mencari ilmu bertolabul ilmi, orang itu sedang membuat jalan yang lurus lempeng tanpa hambatan yang disebut di dalam bahasa Arab alatul. Naon cenah Bu? Abdi nembe sadinten we ti Mekah ti Madinah ibu jajab umroh insyaallah doana masih dijabah amin. Jadi mun ibu ke Mekah, ibu ke Madinah, tuluy ka sasara jalan, tuluy nanya jalan ke orang Arab, ke mana di ka Masjid Nabawi, ke mana di ka Masjidil Haram mun di Mekah, Nabawi di Madinah, lamun jalan lurus orang Arab bakal nyaurna kieu ka ibu, haji alatul. Jalan lempeng lurus. Matakna diurang aya tol. Eta teh bahasa Arab, tadi nama tina bahasa Arab tul. Hebatnya, mungkin Bapak kakara terang ayeuna. Tol mah jalan teu aya hambatan. Aya hambatan teu tol. Teu aya. Lempeng lurus matak disebut tol. Tadi nama bahasa Arab tul. Nah naon disebut tol diurang? Sabab eta jalan dijieun kula lagi. Dalamun eta jieun ku awewe mah jadi jalan astagfirullahaladzim ibu eko kamana wae mah nya jalan til teh. Pada jalan tol, pada jalan til, jalan lurus alatul lebat kana surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Mudah-mudahan sadaya nu hadir didoakeun sing lebat surga Allah Subhanahu wa taala. Kumpul urang ayeuna sing dikumpulkeun deui jaga di akhirat sareng Ibu Rama, sareng ini aki urang, sareng keluarga urang, sareng anak cucu duriah urang. Lebet ngumpul suka seri suka bunga dina surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Puji syukur kagungan Allah salawat salam mugia sababosna dililirkeun ka junjunan urang sadaya Nabi Allah Nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bapak Ibu meninggal kana judul naon ieu teh refleksikan figur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di era milenial. Nujanten catatan kangge sim kuring tina ieu judul nu kahiji peringatan Maulid Nabi. Ai beurang tadi mah sim kuring maca dina judulna teh peringatan Maulud Nabi. Urang bukakeun saeutik-saeutik kira-kira anu pas jeung era milenial ayeuna teh peringatan nu mana. Di dieu mah geuning dina spanduk peringatan Maulid Nabi. Aya nu peringatan Maulud Nabi. Ibu bapak kira-kira lamun ditaros ku sim kuring ai bedana Maulid jeung Maulud naon? Wah, pinter. Nu Maulid mah i, ai Maulud mah u, eta teh jawaban nu teu make pikiran. Atuh tong boro ibu jeung bapak nu geus sepuh seperti kieu nya da budak TK ge apaleun we kitu. Urang bukakeun saeutik-saeutik ku sim kuring naon sabab lamun ngaji di judulan ngaji kudu sesuai jeung judul. Sabab lamun beda judul bakal beda bahasanana, bakal beda pimaknaeunana, bakal beda dina cara laku lampahna nerapkeunana. Mun ibu bapak hadir di dia sesuai sareng sepanduk peringatan Maulid Nabi. Dina basa Arab maulidun teh isim makan atanapi isim zaman. Jadi mun bapak ibu hadir ayeuna memperingati Maulid Nabi berarti nu diperingati teh hari lahir Nabi, waktu lahir Nabi jeung tempat lahir Nabi. Iraha lahir Nabi teh 1600 tahun nu geus kaliwat. 12 Rabiul Awal taunna tahun gajah. Disebut tahun gajah teh sabab bareng jeung Raja Abroha ngerahkeun tentara gajah rek ngabongkar jeung ngahancurkeun Ka'bah tapi digagalkeun ku Allah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil alam yaj'al kaidahum fi tadlil warsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Beak tumpur ludas tentara gajah seperti daun dimakan ulat. Digagalkeun ku Allah. Mun hitung Masehina 570 Masehi saur sejarah. Di mana dilahirkeunana di Mekah Al-Mukarramah. Aya keneh tempat lahirna ayeuna aya ngajekir Bapak Ibu. 320 meter ti panto Babu Salam Masjidil Haram naik ka luhur saeutik ngaliwatan WC di dinya aya bangunan 8 ka 14 meter. Teu pati hayangeun pemerintah Saudi Arabia teh ngalus-alus eta tempat. Malah 2010 akhir aya keputusan yen eta Maulid Nabi kudu dibongkar sabab masuk wilayah perluasan Mekah Al-Mukarramah Masjidil Haram. Tapi nu mimiti na protes dina waktu harita urang Iran. Saatsan urang Iran diboikot teu meunang umroh jeung haji ka Mekah jeung ka Madinah. Ayeuna mah urang Iran mah sabagianna geus di Karbala bae gitu. Cek orang Iran lamun Maulid Nabi dibongkar nu kudu leuwih dibongkar pertama adalah Jabal Gubes nu ayeuna berdiri tinggi istana raja nu geus ngarengkep ka Masjidil Haram. Ayeuna teh jadi nepi ka ayeuna mun ibu bapak ka ditu katinggal jandelana ge geus rada cararoplok teu dibenerkeun. Nah naon dilebetna alhamdulillah wa syukrulillah eta tempat nu sederhana pika bingaheun keur umat Islam sabab ayeuna jadi maktabah Makkah Al-Mukarramah janten perpustakaan kota Mekah Al-Mukarramah. Aya naon di lebetna aya kitab naon sagala ilmu aya di dinya. Kenging bapak masuk sinereng ibu lebet ka dinya kenging mun nuju dibuka. Tiasa maca eta kitabna pek ari bisa mah ngan Arabna Arab gundul. Pan ibu mah tong barokan nu gundur alam teh kanu jabrik oge hese nya. Nah gitu. Tah 100 meter ka handap di dinya aya WC. Eta WC teh 100 tikeun bangunanana ti Maulid Nabi. Nah naon eta WC kabungkurna eta teh urut Imah Abu Jahal. Bapak terang Abu Jahal. Terang pernah panggil.
Abu Jahal teh Pak Bu lamun ngurut getih maka Kangjeng Nabi teh sanesa saha pamanna ku anjeun mamangna pisan eta teh lamun ngurutkeun getih nu beak waktuna Abu Jahal beurang jeung peuting eta pikiranana dipake mikiran keponakanana Muhammad teh ngan hanjakal lain mikir alus tapi mikir goreng kacida ngahalang-halang dakwah Nabi nepi ka pernah muncul beberapa kali dina otakna Abu Jahal kumacarana supaya keponakannya ini mati diboikot, dihalangi bahkan sampai ditingkar untuk dibunuh. Tayeuna janten wese urut imahna teh eta Allahnya ngaitibaran ka urang umat manusia supaya mikir ari jelma anu sae anu soleh pembela Allah pembela Islam nya pembela Al-Qur'an jalmi nu disijukeun dunia agungkeun geus katinggal tempatna tong bojeng-bojeng di akhirat di alam dunia geus dimuliakeun jadi gudang ilmu. Nah, ari musuh Allah, musuh Nabi, musuh Islam, musuh Al-Qur'an, pendekna musuh Islam nu ngahalangan Islam, nu teu ngabela Islam, tong boro di akhirat di alam dunia na geus diintibarkeun, ditembongkeun ka urang sadaya, imahna ge ayeuna geus jadi tempat najis. Sabab lolobana jelma nu hajian nu umroh miceun kahampangan jeung kabeuratan di eta tempat. Mata kabdi mun ngaliwat kadinya ka bapak-bapak, Pak cenah ieu teh urut Imam Abu Jahal. Ami si bapa rada dendam keneh maka Abu Jahal sing loba kiih we di dinya. Subhanallah. Tah Ibu sakitu-kituna Maulid Nabi. Jeung Maulid Nabi mah ayana ngan saukur dina bulan Rabiul Awal. Langse Rabiul Awal ti aya deui Maulid Nabi. Dan diperingati nage waktu lahir jeung tempat lahir. Nu kadua aya maulud. Nah naon ari maulud? Cek bahasa Arab maulud mah isim maf'ul. Mun ibu hadir ayeuna, bapak hadir ayeuna sejak maulud Nabi, maka nu diperingati sanes lahir Nabi, sanes tempat lahir Nabi, tapi nu dilahirkeun sosok siapa? Manusia termulia baginda Rasulullah Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ibu lisan teu kenging kelu mun aya nu nyebat Muhammad khitabna ka Rasulullah maka ieu lisan ulah cicing kedah refleks mengucap sallallahu alaihi. Mun teu kitu sanajan ibu gedung bertingkat, mobil mengkilat, uang berlipat, bro di juru bro di panto, ngalayah di tengah imah, jelma berat beunghar, kasebutna jaga di akhirat bakal digolongkeun jeung jelma-jelma anu pedit, koret, merepet, cap jahe, naudzubillah. Ongkoh muludan tapi ngucap sallallahu alaihi wasallam ge hese, matakna tong dimalalasker, nya da teu kadenge atuh malasker. Mudah-mudahan urang dijauhkeun tina wabah penyakit. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamari mah aya di kecamatan mananya? Pak Camat di Garut namina teh Muhammad. Cek pembawa acara teh yang terhormat Bapak Camat, Bapak Muhammad Ger teh eta mah jamaah sallallahu alaihi wasallam. Eta mah teu kudu ya. Muhammad hitobna Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diintibaran ku Allah, ditinggalikeun ku Allah, tong boro di akhirat, di bumi geus dimuliakeun, Maulid Nabi. Maulud adalah sosok yang dilahirkan yang kita peringati. Tah nu ieu mah peringatan Maulud selama urang mengaku umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi urang Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, wajib urang mauludan setiap detik, setiap menit. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mauludan mah setiap selami urang ngangken Muhammad sebagai nabi urang, kecuali Bapak Ibu tos ngangken Nabi Muhammad sebagai nabi, teu kudu mauludan. Nauzubillah. Kata orang Timur Tengah, Indonesia ini pasar bagus. Setiap ada yang mengaku Nabi, waduh, masya Allah, pengikutnya banyak. Kemarin si Rosid di mana?
Cijaura, Masya Allah. Abdi sarang Pak Kapolda, sarang Kapolres, PMUI ya, turut mengamankan. Masya Allah, ditanya bahasa Arab, dengarti, baca Quran oke, balelol gitunya. Tapi subhanallah tiba-tiba ngaku Nabi. Tapi aneh nadei, aya pengikut nate. Banyak, sudah ratusan Pak. Dulu ada Ahmad Musadek. Itu adalah mantan pelatih bulu tangkis, menang wahyu di Bogor. Abdi mun ngaji ka Bogor sok menang talus, maneh nama menang wahyu. Da loba eta pengikutna. Tuluy ka Mama Sayuti di Cicalengka, eta tukang cukur, ngimpi cenah kadatangan Kangjeng Nabi, narima Jibril, narima wahyu. Loba pengikutna. Aya deui di Jasun, agama Jawa Sunda di Cirebon, ngaranna Tukimin. Ngaku jadi nabi tukang beca tepira ibu. Jadi lamun marhabaan teh teu ngeunaheun. Lamun urang mah paham sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ditu mah sallallahu ala tukimin sallallahu teu ngeunaheun. Nah, malah 2 tahun sacan tukimin muncul Lia Edan di Jakarta. Lia Eden eta mah lain ngaku nabi deui, ngaku malaikat Jibril. Ditangkap ku Pak polisi, dipenjara 2 tahun sabab pelecehan terhadap agama. Jadi polisi diurang hebat Pak, tong boro bangsat, malaikat ditewak. Jibril deh, alhamdulillah, subhanallah. Jangan pernah mengaku lagi Nabi setelah Nabi Muhammad SAW. Sebab perbedaan antara Islam dengan kafir adalah mengakui dan tidak Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Amin ya rabbal alamin. Tah pikeun urang nungangkeun umat Kangjeng Nabi, Rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka setiap menit, setiap detik kita harus bermaulud Nabi. Sabab ucap rengkak paripola nu bakal dipertimbangkan sebagai hujjah kebaikan di hadapan Allah, nu bakal nganterkeun kamuliaan dunia sinerang akhirat adalah hujjah yang dibawa atas lisan, atas tingkah laku dan semua sisi kehidupan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus menjadi suri tauladan bagi kita. Cing kira-kira lamun geus dikitukeun saya maulid, saya maulud. Dua-duana saya. Nu dipalar maulid duangi ieu, beres maulid bubar. Besok sampai mati kita bermaulud. Ulah aya kejadian punten moal disebat tempat. Sim geuring ngaji di hiji tempat, ya Allah ya Rabbi mubalik teti mimiti Isa nepi ka subuh. Mubalik nage genep Habib di Jakarta tiluan. Sim geuring di kabagean subhanallah ngalaksanakeun ngaji meureun 15 menit deui atau 10 menit deui ka subuh. Di ditu mah nararagen ibu ngaji teh. Di Isa nepi ka subuh teh teu aya nu regrog. Masjid gede, balandongan, badak, nu hadirna ge ratusan bahkan mungkin 1000. Di dieu mah can biasa jika lamun ngaji nepi ka jam 3 jam 2. Pas mau balik ka jam 2 jam 3 mah jigana jingal karpet teh unggul. Ya, di batur mah geus biasa. Subhanallah ibu, bapak aya nu lucu. Sim kuring ngaji terakhir ka supir cenah teh jeung nu ngarencangan ulah waka balik cenah teh kagok kurang subuh di dieu we 10 menit deui. Da aya nu aneh ibu eta masjid Sangkilang Badak ari keur ngaji pinuh balandongan ge hempak merbayaksa nah ari salat subuh katinggalina teh 11 urang bari jeung aki-aki unggul ditanya ku sim geuring ki ai ka mana cenah teh jalma aya tadi keur ngaji loba aya ayeuna salat subuh eueuh kumaha jawabna WTD teh wajah tanpa dosa opan tarunduheun meureun ajengan tadi tes ngaji cing kira-kira muludan tiap tahun teh nu kieu. Setiap tahun datang murudan rariweuh nyieun panitia snack diayakeun mubalik diondang. Ya, setelah bubar ieu panitia teh balandongan ieu make duit, snack make duit, sound system make duit, mubalik make segala diayakeun. Nah, hari bubar besok subuh wae kaberangan. Apakah yang seperti ini? Bukan, Pak. Maulid itu bukan hanya gebiarnya saja, ramenya saja pada saat itu. Setelah itu tidak ada sosok, tidak ada suri tauladan yang bisa diambil dari sosok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Bukankah qabla subuh dengan subuhnya itu sangat ditekankan oleh Nabi? Bahkan Nabi hadisnya sahih, barang siapa yang sholat qabla subuh, ibu-ibu, bapak-bapak, tuluy subuhnya bapak-bapak berjamaah, imma di masjid wabil khusus bagi bapak-bapak, maka man sholal fajra thumma qa'ada dzikrullah hatta tulu'i syamsi thumma shalla raka'ataini ka ajri hajjatin wa umratin tamatan. Saha jelma anu salat fajar teh qabla subuh jeung subuhna tuluy calik eta jalmi zikir ka Allah nepi ka datang panon poe salat isyraq 2 rakaat digajar umroh jeung haji anu sampurna. Amin. Bahkan Nabi nyeroskeun sajalmi nu salat qabla subuh mun ganjaran salat subuh qabla subuh eta disimpen dina hiji timbangan, tuluy timbangan alam dunia jeung kaalusanana disimpen dina timbangan siji deui, maka bakal leuwih berat keneh kana ganjaran qabla subuh. Subhanallah. Bukankah itu sunnah Nabi? Bukankah itu mauludan? Masya Allah, subhanallah. Disinilah sesungguhnya kita sering gebiar. Mata tingali Pak nu hadir ayeuna kengke subuh arayauh ya. Tirian ya. Jadi maulid malam ini, yuk teruskan maulid mauludan enjing. Masjid hebat Ibu, subhanallah. Bapak-bapak punten. La salat li jaril masjid illa fil masjid. Tidak ada salat. Ada yang menafsirkan tidak sah salat, ada yang menafsirkan tidak sempurna salat bagi tetangga masjid yang salatnya tidak di masjid. Subhanallah. Tetangga itu 40 ke depan, 40 ke belakang, 40 ke kanan, ke kiri. Itu wajib bagi bapak-bapak khususnya untuk berjamaah atau sunnah muakkadah. Bahkan di situ tidak sempurna salat di rumah. Pak, masya Allah. Man roha bisofil awal kal koroba badanatan, wafis sofil saniyah baqarah, wafis sofil salisah absan, wafis sofil akhirah kal koroba baidatu toyar. Pak, mun sholat datang berjamaah, sapi yang pertama bapak kurban onta, yang kedua sapi, yang ketiga domba, terus lamun milih nudi tukang diharap karena rasul keneh eta milih nog piit. Orang yang Jumatan seringkali subhanallah abdi sok ningalinya lamun dihareup teh di karosongkeun we kalah milihna teh nyarande dina tihang atawa di tukang nyarande eta teu apaleun jelema tara muludan. Tapi maulidan mah osok tiap tahun ngan teu muludan. Apan saur Nabi sajelma nu paburu-buru dina sop nu awal eta teh kal qoroba badanatan saperti korban onta. Nari onta kumaha gitu? Mahalna sabaraha? Abdi masuk nanyakeun di Hudaybiyah, onta tong boro anu gede kakarajrut ke alam dunia hargana 25 juta. Lamun di masjid ieu Pak DKM Jumatan atau rek salat berjamaah eta onta jeung sapi diduitkeun tuluy jajaran pertama dideretkeun di dinya naon artos 25 juta, nuka 2 15 juta, nuka 3 5 juta, napi kanu terakhir harga nog biit. Kira-kira jelema apa boro-boro nu mana? Pasti nu hareup sabab geus didohirkeun. Ngan teu didohirkeun ku Allah jeung ku nabina ngan saukur disebatkeun teh kal qoroba badanatan. Matak imanna lemah mah moal pati hayangeun dihareup. Malah sok aya jelema teh lamun di jajaran 2 nu hareup kosong kabatur teh kieu, Pak, mangga kapayun. Mangga. Ai manehna cicing di dia. Tingali dina Fathul Mu'in, salat jelema nu kikituanan makruh hukumna. Nah, hanteu digabrug ku manehna itu ganjaran teh. Jang, harareup. Sok, ai manehna cicing di dinya. La ilaha illallah. Tadi dia Pak, antara maulid sareng maulud yuk tingali enjing subuh. Mudah-mudahan ieu pinuh. Amin. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Da di masjid Unggul Pak, jelema nu teu mengenal kasta, sugan di masjid Dokorandas kudu dihareup. Anu Pak Bu Camat kudu dipayun henteu. Mun Bu Camat Pak Presiden sekalipun dina salat mah sebenarnya mah punten Pak, abdi kantos dialog di Polda. Kan di ditu mah sok aya geuninganannya Pak Haji, Pak Asep, upami Pak Kapolga teh acan sumping eta sajadah nu 3 tara aya nu wantun ngisi. Dipayun eta teh.
Abdi ngobrol sareng Pak Kapolda. Subhanallah Pak centeh hebatnya Pak Kapolda mah saraos angkat di pengker tapi di payun. Nya cenah ji kuduna mah ulah gigituanan. Da sebenarnya di masjid mah kasta. Tapi pan penghargaan ya Pak nya kurang lebih nama gitu. Da salares nama di masjid mah rek nu teu sakola di payun tiasa. Teu aya sugan ieu mah keur S1 kudu dihareup. Keur S2 dihareup. Anu teu sakola mah pangtukangna teu aya. Itu hebatnya masjid. Dan masjid itu adalah prototipe kehidupan berjamaah yang luar biasa. Imam ruku, makmum kedah ruku. Imam sujud, makmum kedah sujud. Imam salah, makmum berhak untuk meluruskan. Makmum berhak untuk mengingatkan. Bahkan imam batal, jangan pernah melanjutkan sholat. Tapi mundur ke belakang, biar ada yang mengganti. Itu di dalam sholat. Ngan hanjakal di urang mah sholatna tepati beres, tepati bareng. Pan ai takbir teh aya 2 Pak, punten ya oleh Maulid Nabi ya. Ari takbir teh aya 2, hiji takbiratul ihram ngawitan sholat, 2 intikal. Ari intikal mah naon? Eta teh komando keur ngomando gerakan makmum. Jadi punten dina Fathul Muin aya nu disebat muqaranah. Innal muqaranatal makmum ma'al imam makruhatun. Ari ngabarengan makmum kana gerakan imam teh makruh. Wahia tafutu li fadilatil jamaah, nu paling bahaya bahwa ngabarengan makmum ka imamna teh eta ngaleungitkeun fadilah berjamaah. Di mana tempatna? Bil fi'li wassalam, dina rukun fi'li jeung salam. Punten Pak Ibu, lamun aya makmum ngucap takbir intikal erek ruku, Allahu Akbar. Bapak ibu makmum ulah wakar ruku samemeh nguping bar. Ieu mah kumaha imam kakara al makmum geus kieu. Sami Allahu liman hamidah dah saat can nguping hamidah ulah waka cengkat. Malah nu sok loba marengan mah makmum tina imam maca Allahu Akbar tina sujud rek rakaat kanu kadua. Pan sok loba imam teh maca takbirna teh panjang. Allahu Akbar. Tingali makmum di tukang geus harudang pasti. Da abdi mah pernah ngayakinkeun geus diniatan salat tek dibatalkeun, hayang ngabuktikeun gitu. Dibaca takbirna gitu panjang. Allah di tengah-tengah eureun. Tuluy ditingali ka tukang. Itu teh geus carengkat. Ditanya ku singkuri, "Aisyah ka mana?" Sareuri manehna teh. Ek sujud deui meureun era. Ada geus batal, salatna da abdi nage pan geus ngalieu ka tukang. Ieu mah hayang ngabuktikeun, di sapakari tadi mah abdi teu tara dipanjangkeun maca Allahu Akbar teh. Abdi mah tina sujud kana rakaat kadua teh nangtung we heula sorangan. Teu da mun aya nu apaleun kan batur mah keur sarujud. Bener teu? Tah abdi geus langsung kieu Allahu Akbar carangkat itu teh. Tapi lamun dibaca Allah itu teh ari luar. Nu kadua dina salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Ibu cicing. Mun imam Assalamualaikum warahmatullahi. Bapak cicing sing sabar. Sagedeung deui eta imam wal ka mana pasti salam ka kiri. Laras teh ieu mah kumaha imam kakara as makmum geus aya nu usap beungeut. Malah aya nu geus dina pantau masjid rek balik. Ulah Pak, Assalamualaikum warahmatullahi cicing heula. Assalamualaikum warahmatullahi. Imam ka kiri, makmum ka kanan. Bareng kabeh. Tinggal di Madinah. Subhanallah. Geus rapih di Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi. Cari cingkene makmum teh. Anu orang Indonesia anu sok maheulaan. Tuluy luwak lieu kunaonnya batur cari cingkene. Assalamualaikum warahmatullahi. Ger teh batur maka kanan. Kamari di abdi di pasantren. Aya urut jeger meureunan erek babalik pikir datatoana ge tina tarang nepi kana dampal seku. Subhanallah Pak, ceuk manehna mah salatnya jadi salam teh ka kiri heula. Jadi batur ka kanan manehna ka kiri atuh papelong-pelong. Ceuk jeger teh neuleuh sia cenah. Oh jadi keluar deui ka jegeranana atuh gelut deui. La haula wala quwata illa billah.
maulid Nabi teraskeun maulud esok supaya bareng keluar ti masjid di masjidna kudu bareng pantas keluar ti masjid jelema Islam teu pati barareng sabab ditilai geuning salat nage rada recol atuh keluar ti masjid teh loba pabentor silih bedaahkeun silih salahkeun silih rendahkeun lamun teu kapilih jadi ketua partai Islam nyeun deui partai atuh jadi loba partai atuh jadi hese ereknya hijina teh mata pantas cek Nabi sayakti ala ummati zamanun yusiku an tada'a alaikul umam kama tada'al akallatu ala qas'atiha bakal datang satu zaman di mana umat Islam bakal disapertikeun makanan di atas meja makan. Abu Bakar ngarenjak Gusti eta umat Islam teh disapertoskeun makanan dina luhureun meja makan leres atuh ti unggal penjuru ditingker semua tangan merogoh semua tangan merobek, semua tangan mengambil, sampai kemudian tercabik, terurai-berai, sampai kemudian tidak punya daya dan kekuatan, dan kemudian habis dimakan. Kemudian Abu Bakar naras amin qillati nahnu yauma idzin ya Rasulullah. Apakah umat Islam pada waktu itu sedikit ya Rasulullah? Kata Nabi la bal antum yauma idzin katsir walakinnakum gusaun ka gusais sain. Umat Islam banyak, umat Islam kuantitas, umat Islam kuantitasnya terbesar, tapi yang besar ini tidak punya daya, tidak punya kekuatan, centang perenang. Akibatnya apa? Masya Allah, subhanallah, terjadinya demikian karena wala yakzifanna fi qulubikum aduwwil lahabata minkum. Dicabutlah rasa takut dari musuh-musuh Islam. Kemudian yang paling parah kata Nabi, subhanallah, wala yakzifanna fi qulubikumul wahan, dimunculkan dalam dada umat Islam adalah penyakit wahan. Wa mal wahnu ya Rasulullah? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Yang membuat kita lemah, yang membuat kita adalah tidak berdaya adalah kita terlalu cinta kepada dunia, Pak, dan takut mati. Masya Allah. Kita masih bersyukur, saya masih bersyukur bapak-bapak dan ibu di Antapani Kidul aya keneh nu calik peuting-peuting kieu maulid nabinya. Di Batur mah ayeuna teh geus hese ngaji ibu, tu daerah Santolo, Rancabuaya sampai pesisir Pangandaran sampai Pantura, Masya Allah. Perang sudah terjadi, Pak. Perang sudah terjadi. Ketika saya berkunjung di Ondang Ngaji ke sana, mereka mendakwa mana umat Islam yang dulu datang akan nyalon DPR, yang dulu datang mendukung presiden, yang dulu datang mendukung si anu si ini. Sekarang diberi Covid 2 tahun. Mereka banyak putus kerja, tidak makan, tidak minum, tidak sekolah. Kemudian setelah itu datang orang lain, menawarkan biaya, menawarkan kehidupan, menawarkan beras, menawarkan jaminan. Tapi ibu, satu hal yang membuat saya keluar air mata. Mereka harus merelakan pindah agama. Mereka harus merelakan pindah agama. Orang kalau sudah berbicara perut tidak bicara aturan, Pak. Orang kalau sudah kepentingannya perut nggak mikir agama. Lo penting bisa dahan. Makanya ibu bersyukur walaupun saya tahu orang Antapani Kidul lain sakieu. Itu lo bakal anu teu hadir. Judulna we milenial, tapi ieu nu datang kolonial unggul. Nu geus jaranggotan, nu geus sakedeung deui meureun di umurnanya di alam dunia. Mana milenialna sehiji 2 3 5an. Tapi judulna ieu milenial. Milenial naon? Kolonial. Alhamdulillah kolot nih nial. Tapi mudah-mudahan karena kalau ada yang duduk malam ini, jika minggu ini Allah akan turunkan musibah ke daerah Antapani Kidul karena duduk kaum kolonial di sini di tempat ini. Mikail kata Allah, kata Mikail, ya Allah, bagaimana ini? Musibah akan diturunkan ke Antapani Kidul. Jangan. Malam kemarin kan masih ada orang duduk tua-tua, dia ketingginan, dia sudah runyam itunya kakinya, ibu-ibu alang esoh, tapi dia tetap di pengajian. Tahan, karena mereka ada yang masih duduk di masjid, yang mengucapkan la ilaha Muhammadur Rasul. Harusnya yang tidak hadir itu merasa bersyukur. Walaupun yang hadir di sini teu enakeun, Pak. Sabab ngaji mas subhanallah
dina kitab Nasihatul Ibad raja setan teh namana iblis Jagyus. Jagyus boga 8 keturunan. Di antara 8 keturunan teh aya setan Walhan. Setan Walhan teh diutus ti negeri Ajrak khusus pikeun ngagoda jelema nu ngaji. Nu dibawana 2, kahiji paku, kadua lebu. Mun paku kana bujur, matak ibu kita tadi bujurna teu ngeunaheun. Ieu mah lain ngomongkeun batur, ngomongkeun ibu timiti abdi salam, nepi ka ayeuna aya ibu-ibu nu geus 3 kali robah posisi. Mimiti embok, tuluy nyang hunjar, malah geus anu ditahan guleungeun kieu. Bapak-bapak geus dilatutu, geus anu di kursi mah geus ngajegang, geus dikieukeun. Tuluy kahayang nama ngaji teh bari lalanggiran. Nu kadua, nu digoda teh nyaeta mata diauran lebu, mata hawa ngaji marek esuk rek berang komo penting seperti kieu tuh. Mata teh subhanallah kararesad rebrai. Nu tadina kicep teh meureun sadetik 5 kali, ayeuna mah sadetik sakali. Tapi engke sanajan geus beuting tuluy dibubarkeun ti masjid dabeuna mata teh buringas deui. Di abdi sok ditinggalikeun di abdi malam terus muludan kieu teh pan sok geus parasmanan teuing di dieu mah teu kacirinya. Di abdi mah sok parasmanan eta ditinggalikeun anu keur ngaji nunutan da gawe dahar panglowana sia teh. Malah daging nu leutik teh kaciri kabeh. Ku kaciri-kacirina pantara nyokot hiji sok nyokot 3. Nyokot heula daging tuluy dikubur ku sangu. Tati luhur daging deui hiji. Ya Allah ya Rabbi. Lain urang dia, ieu mah di pasantren di abdi. La ilaha illallah teh anu sok ngajina teh nunutan matak ieu kade ibu nya subhanallah ulah nunutan ya. Sing lar tina setan. Amin. Sabab nu hadir di dia jelema jeung setan, masyaallah loba keneh setan. Ibu abdi ge alhamdulillah keneh ibu masih keneh anu calik. Sabab ieu teh setan jeung jalma soleh geus teu saimbang. Ulama semakin tahun semakin dikurangi terus kadang-kadang teu aya gantina. Tapi setan subhanallah abring-abringan abrul-abrulan. Ari jelma kasusistis lamun aya nu ngalahirkeun leuwih ti 2 teh 3 4 malah di Amerika Selatan aya 6. Eta ge kasusistis sifatna teh teu umum. Da sadaya ngalahirkeun mah paling ge hiji, mun teu hiji 2 laras teu. Tong boro aya 5 na aya 4 na pan hiji oge ibu hese ngalahirkeun teh bari jeung nyeri laras. Laras teu ibu aya ngalahirkeun nyeri teu. Ibu nyeri teh cing lamun jeung disunatan Pak kira-kira nyeri mana? Nyeri dissunatannya dan disunatan mata lain 2 kali. Ibu mah nyeri-nyeri oge dardai pannya. Terus teh subhanallah. Mudah-mudahan ya budakna sing saroleh. Amin ya robbal. Wah ayeuna generasi milenial teh sing saroleh. Sabab lamun loba nu teu soleh teh hiji syaratna jeung hiji carana atawa sababiahna eta bayi keur dilahirkeunana teu nyahoan. Abdi mah diuji Pak ku Allah. Mun aya tatangga tuluy istrina geus 8 bulan tuluy mules teu ieu jam 12 beuting sok ngetrok ka pasantren. Kang Haji punten cenah itu pun bojo geus mules. Sok dieureyan ku abdi, ai maneh datang ka dieu naon urusanana cing aing? Pamajikan didinya, nu ngeunah didinya. Ayeuna geus mules datang ka dieu. Cenah teh kitu nyuhunkeun cai bae Kang Haji supaya diberkahan. Alhamdulillah satiasa sasa didoakeun da alhamdulillah kubraga alam dunya teh salalamat barabari. Nah hari ninggang di istri abdi, 3 budak diuji abdi ku Allah. Subhanallah hese kaluar, tapi kanu kadua mah geus peureum abdi nanda tangan. Gusti cek dokter teh, ieu teh Pak Haji cenah hiji di antara 2 sok nu salametkeun nu mana? Indungna we cenah salametkeun. Kitu. Geus nanda tangan abdi asup ka jero sok bantuan cenah ngadorong. Da hese kaluar air ketuban geus penuh, geus pecah. Ngan pun bojo embungan disesar harita teh. Sok atuh bantuan dorong Kang Haji nya ari ngadorong beuteung indung budak nu keur 8 bulan jeung ngadorong mobil mogok pan beda. Jiga nyawa keluar tenaga kabeh ngoprot kesan padahal palalaur. Tungtung nama pun bojo ngahejeun abdi ngahejeun. Ai pun bojo mah teu kaluar orok abdi mah kaluar. Lainna naon teh kaluar teh cai mata. Ngecelak kana bumi Allah mikir simkuring Gusti nu Maha Suci lamun orok alapareun keur dilahirkeun anak kudu jadi indung. Moal loba teuing di hantapan kidul jelma anak anu doraka ka indung. Kan hanjakal we teu nyarahoeun Pak. Nyaho-nyahona teh bapak geus beunghar, ibu geus beunghar sagala dipupujukeun. Bapak hayang ieu medak hayang naon sagala ge dibeulikeun, dijurungkeun.
nya dulang teh cik urang Ciamis mah subhanallah ibu. Eta teh tepati sae ngadidik budak seperti kitu teh. Ya, anak di kejadian bapakna miskin, indungna miskin teh pan ngarumas budak teh. Tungtungna budak geus teu boga rasa hormat deui kanu jadi kolotna. Nauzubillah min dzalik. Tah ngajuru ari ngajuru jelma paling hiji dua kasus istis, ari setan dina nasu ilmu sakali ngajuru 1000. Bari jeung setan mah nepi ka ayeuna can aya nu modar. Can aya nu mod sing tarik, can aya nu mod. Tah itu nasopan-sopan teuing ka setan. Pan aya una gusuk basana lamun setan modar, mun hayam paeh, mun jelma maot, mun ajengan ustad pupus. Beda. Entah lamun anu nyebut ka ajengan modar kawalat. Nauzubillah min dalik. Subhanallah masih aya anu ngariung kieu geus teu saimbang di alam dunia teh. Matak nilai keadilan, nilai kebenaran, nilai kejujuran, nilai kebersamaan sudah sangat sulit kita dapatkan. Karena apa? Setan, iblis na geus leuwih loba teuing tinimbang jelma-jelma anu saroleh. Amin. Matak ieu teh geus ti bumina dihalangan supaya ulah indit sebab tadi hujan. Haik naon? Muludan mah kitu-kitu keneh. Geus teu indit beunang ka ku setan. Ceuk ibu teh, "Indit aing." Datang ka dieu. Prut langsung kana bujur. Aku aduh teu ngeunahon hayang baliknya. Ningalian jam wae. Padahal muludan teh sataun sakali bari jeung ieu teh syukuran ka Gusti. Laula kalau kalakal lama holaktul aflak. Allah moal ciptakeun aflak, mahwal aflak. Dunia jeung isina, Adam jeung turunanana, akhirat surga jeung neraka moal diciptakeun ku Allah. Lamun Allah teu nyiptakeun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya bapa, aya ibu, aya masjid ieu, aya muludan penting ieu karena aya Nabi Muhammad. Bapa jadi polda, bapa jadi presiden, bapa jadi gubernur, ibu jadi camat, jadi lurah. Ieu teh karena aya Nabi Muhammad. Untuk ayah Nabi Muhammad mah mohal ayah kejadian alam dunia. Kudu nama syukuran ka Gusti Allah. Sabab moal ayah urang, moal ayah usaha urang, moal ayah bapak ibu nikah jeung suami jeung istri, moal ayah anak-anak, moal ayah kebahagiaan, moal ayah kahirupan. Lamun Allah teu nyiptakeun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ku sabab jelema teu pati bahagiaan moal aya kahirupan. Lamun Allah teu nyiptakeun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi semua bahkan aya yang nu ngabid'ahkeun. Ya Allah ya Rabbi, mana dalilna cenah? Muludan zaman Nabi eueuh, zaman sahabat eueuh. Ya Allah ya Rabbi, ai keur zaman Nabi aya, sahabat aya, tabiin aya rek nanahaon muludan pan Nabi lagi aya keneh. Setiap perkara, setiap keagungan, setiap kemuliaan Kangjeng Nabi selalu diikuti pada waktu itu oleh para sahabat. Ayeuna urang geus teu aya Kangjeng Nabi, tapi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Baca banyak selawat Pak sebagai bukti urang cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang milenial, ini yang harus Anda terapkan di zaman ini. Bagaimana Rasulullah sayangnya, bagaimana Rasulullahnya ahna ka urang. Sabar hadis, 3 hadis yang disampaikan pertama oleh An-Nasai, riwayat An-Nasai diterima dari Abu Darda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika akan meninggalkan dunia ini, bahkan di Muslim itu riwayat Siti Aisyah. Ketika akan meninggalkan dunia ini, subhanallah Rasulullah mengalami sakit yang cukup lumayan parah, menggigil tubuhnya, demam tinggi, diselimuti oleh Aisyah, ditangkep ibu eta tubuhna ku Siti Fatimah anak tercinta. Setelah itu Rasulullah SAW tiba waktunya sholat subuh, beliau mengisyaratkan agar sholat dipimpin Abu Bakar. Tapi ketika Abu Bakar mau memimpin sholat baru takbir, beliau kemudian jatuh karena tidak lagi kuat memimpin sholat pada waktu itu. Dan yang kedua malu karena Rasulullah masih ada. Kemudian Abu Bakar berkata kepada Ali, "Wahai Ali, aku tidak sanggup memimpin sholat saat ini." Akhirnya Ali datang kepada Rasulullah.
Abu Bakar tidak sanggup, wahai Rasulullah. Akhirnya Rasulullah dipapah oleh Sa'ad dan Ali. Kemudian Rasulullah memimpin sholat subuh terakhir pada saat itu. Satu riwayat cerita Rasulullah sambil duduk, kemudian yang lain juga mengikuti duduk. Masya Allah subhanahu wa ta'ala, setelah salam Rasulullah kembali lagi ke pembaringannya. Dan pada saat itu dikembalikan di pembaringannya, diselimuti Aisyah, ditangkap, didekap dengan eratnya oleh Aisyah dan Fatimah, istri dan anak tercinta. Pada saat itu kemudian datang tamu, tok tok tok, assalamualaikum. Bukakan oleh Fatimah. Fatimah melihat tamu itu, lir kapu kaibunan, lir kapas kahujanan, ngalum buruk. Saha ieu nu datang, beda tisasari. Ya Rasulullah, wahai ayahanda, siapa sesungguhnya yang datang? Karena sesungguhnya aku telah katakan kepada mereka, kepada dia, bahwa ayah sudah tidak bisa lagi menerima tamu saat ini. Ayah lagi sakit, ayah tidak bisa menerima tamu saat ini. Tapi orang itu berkata, wahai ayah, Fatimah, katakan kepada ayahmu bahwa tamu ini adalah tamu istimewa. Rasulullah langsung surti, Bapak Ibu, Fatimah, Aisyah, tahukah engkau siapa yang datang? Siapa yang datang, wahai Fatimah? Yang datang itu Fatimah, yang datang itu Aisyah, bukan siapa-siapa. Dia hatimul lazat wa qati'us syahwat. Dia yang akan memutus mata rantai keindahan dan kecintaan kita terhadap dunia. Dia adalah malak Israel. Setelah itu Aisyah dan Fatimah menjerit, mendekap tubuh yang sudah lemah dari ayah dan suami tercinta. Karena sudah terasa detik-detik perpisahan dengan suami dan ayah tercinta sudah semakin dekat. Maka Jibril ada di situ. Kemudian Israel pun datang. Israel uluk salam kepada Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Sopan, Pak. Yang kedua, ketika sudah salam dijawab oleh Nabi Waalaikumsalam, ada informasi apa wahai Israel? Ya Rasulullah, sesungguhnya akan diutus datang kepadamu untuk menjemput ruhmu. Itu pun kalau engkau izinkan. Bayangkan. Bu ulah dikadai ya. Ia bahasa metamorfosis, bahasa majaziyah. Ulah ditafsirkan kumaha lamun Nabi nolak atau kahayang Allah teh bisa ditolak oleh Nabi. Teu kitu, Pak. Ieu mah bahasa dina bahasa ketawaduan seorang malaikat menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta ge lamun engkau izinkan. Subhanallah, Pak. Sok lamun eta Israel datang ka ibu engke geus balik ngaji. Di dieu tok tok tok, assalamualaikum. Waalaikumsalam, saha ieu Israel. Ah, Israel. Mata keulah nunutan ibu, ya. Israel rek naon ka dieu? Jeung nahawat apal ngaran imah ieu? Atuh lain malaikat, teh nyaho maksud teh. Rek naon cenah Israel ka dieu? Saperkawi salam ti Allah. Ah, moal dijawab ibu. Nu kadua rek naon, rek ngajemput ruh ibu, eta ge lamun ku ibu di Widian. Meureun ceuk ibu teh bari nyingsat teh. Montong ka dieu heula Israel. Tu aya tetangga sabelah nu geus kolot kitu. Kalah dituduhkeun anu kolot. Naudzubillah min dzalik. Eta ketawaduan subhanallah. Apa jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sebentar Israel. Aku akan berkata kepada Jibril. Jibril ke depan. Apa ya Rasulullah? Wahai Jibril, dunia akan sebentar lagi aku tinggalkan. Ruh ini akan terpisah dari jasad, wahai Jibril. Tapi Jibril, aku penasaran Jibril, sebelum ruh ini keluar dari jasad, tolong kabarkan kepadaku Jibril, berita dari Allah yang menggembirakan hatiku. Tentang siapa Jibril? Engkau tahu Jibril? Bukan tentang Fatimah, bukan tentang Aisyah, tapi tentang umatku, wahai Jibril. Pak, Bu, pemimpin macam apa dan macam mana ketika ruhnya akan keluar dari jasad? Yang dipikirkan bukan istrinya, bukan anaknya, bukan siapa-siapa, tapi kita umatnya, Bu. Kita yang sering kali lupa kepada beliau. Alhamdulillah. Beliau itu lahir batin. Ruh akan keluar dari jasadnya saja. Yang diingat kita. Berita tentang kita dari Allah nanti di akhirat. Maka Jibril pun berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya Allah telah berfirman bahwa surga haram dimasuki 124.000 nabi sebelummu masuk di dalamnya. Wallahi demi Allah, bahwa yang pertama kali akan masuk surga adalah Rasulullah. Dan wahai Rasulullah, sesungguhnya bahwa surga diharamkan bagi umat nabi-nabi 124.000 nabi sebelum umatmu masuk pertama semuanya di dalamnya.
Allahu Akbar, ibu bapak. Kita akan lebih dulu masuk surga ketimbang umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Musa, umat Nabi Sulaiman. Kita akan menjadi peron terdepan di surga Allah atas kebijakan dan kemuliaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini adalah kecintaan dari baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita. Maka tidak pelak lagi kenapa kita banyak lupa kepadanya. Subhanallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Awali setiap perjalanan dengan uruk salam kepadanya. Assalamualaikum ya Sayyidi, ya Rasulullah. Khudh biyadi, qallati hillati, adrikni syari'an bizatillah. Setiap akan makan, akan usaha, akan kemanapun. Akan bekerja, akan ke kantor, akan kemanapun. Uruk salam dulu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena beliau adalah yang membuat kita ada hari ini, yang membuat kita sukses hari ini. Beliau adalah yang ternyata memikirkan kita dunia akhirat. Dalam riwayat lain dari Siti Aisyah, ketika kiamat terjadi, yang namanya hidup sudah dimatikan semuanya, sudah hancur semuanya, tinggal tiupan sengkala, yang kedua dari trompetnya Israfil, maka dibangunkanlah semua makhluk. Yang pertama kali dibangunkan adalah Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Maka Allah pun berkata kepada Jibril, Jibril bangunkan kekasihku Muhammad. Ketika Rasulullah dibangunkan, beliau buka matanya, beliau larah ke arah kanan dan kiri, ke depan dan ke belakang. Beliau berkata kepada Jibril, Jibril di manakah ini? Oh, suasana sangat berbeda dengan sebelumnya. Ya Rasulullah, sesungguhnya ini sudah kiamat dan sebentar ini dibuka Yaumul Ba'ats. Yaumul Ba'ats wahai Jibril. Ya Rasulullah. Berarti semua yang namanya mati akan dihidupkan Jibril. Ya Rasulullah. Termasuk Nabi Adam sampai akhir zaman akan dihidupkan wahai Jibril. Ya. Kalau begitu Jibril, bagaimana keadaan umatku wahai Jibril? Insyaallah. Yang ditanyakan gisik-gisik mata, buka mata di hari akhirat. Bukan mana Fatimah, Jibril, mana Aisyah, mana Khadijah, mana Ummu Kulthum, mana Ibrahim, mana Qasim. Tidak. Yang ditanya, bagaimana keadaan umatku wahai Jibril? Masya Allah, hari ini aku akan berdiri tegak di hadapan Siratul Mustaqim. Dan aku akan berkata kepada Allah dan berdoa, Allahumma sallim ummati, Allahumma sallim ummati, Allahumma sallim ummati. Ya Allah, selamatkan umat kami, selamatkan umat kami. Demi Allah Pak, demi Allah, kita sering lupa pada beliau. Muludan ini saja, seharusnya semua umat Islam kalau berasa tentang kasih sayang Rasul kepada kita, tidak akan seperti ini tentu. Tapi ini juga masih alhamdulillah. Semua akan dicurahkan. Semua akan dicurahkan demi Maulid Nabi. Di daerah orang lain, Maulid Nabi ada yang menghabiskan ratusan juta miliaran. Karena dia tahu bagaimana sesungguhnya bermahabbah kepada baginda Rasulullah. Yang tahu betul bahwa Rasulullah cinta kepada kita. Subhanallah, saya punya guru. Ketika bermaulid Nabi, setiap maulid itu Masya Allah, beliau selalu menjahit bajunya khusus untuk Maulid Nabi. Beliau pakai baju yang terbaik, baju yang terbagus. Beliau bawa minyak yang terindah. Subhanallah. Itu seperti di Simpuri. Ibu-ibu rek muludan, rek kemana ibu? Ya cenah rek muludan, rek ngiluan pakai daster, tiungge, tepuguh, nyimpen boboro pakai sesengitannya. Mau ayam mau bau tarason gitu. Karena muludan teh. Bapak ge make sarung biasanya 1,5 meter, mun Jumatan muludan manu 0,5 meter. Ya Allah ya Rabbi, harus yang terbaik Pak. Karena begitu kecintaan kepada kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum milenial, ini kiranya yang harus menjadi PR bagi kita. Ya. Ada nabi, setelah ada nabi, maaf, ke bawahnya adalah ibu bapak kita. Saya harus sampaikan kepada anak-anak muda hari ini. Karena seiring zaman, seiring perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi, kalau kita tidak cermati ada sesuatu yang berbahaya di dalamnya. Apa yang terjadi? Kata Nabi SAW 1500 tahun yang lalu, jika dunia ini Allah akan hancurkan dekat pada waktunya, maka akan ada satu tanda yang kontras di antara umat kami.
Apa yang kontras itu? Subhanallah, kata Nabi, an-nas yuqaribunan nas wa yubaiduna anil walidain. Akan ada satu tanda yang kontras di antara umat Muhammad di akhir zaman ketika dunia ini sudah Allah akan hancurkan dekat pada waktunya, yaitu manusia dekat dengan manusia lain tapi jauh dari ibu bapaknya. Hari ini kaum milenial dikasih HP mahal sebagai bentuk daripada perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi. Semua dalam keadaan diakses dengan cepat dan online. Ternyata ada sebuah fenomena yang kita saksikan. Sebuah anak, satu orang anak yang justru dengan HP-nya malah menjauhkan dirinya dengan ibu bapaknya. Dikasih HP mahal, menghabiskan pulsa puluhan ribu, ratusan ribu setiap hari dan malam. Masya Allah, siapa yang dicet? Hanya kolega bisnisnya, atasannya, bawahannya, grupnya. Tapi ada hari ini anak yang dengan HP mahal dan menghabiskan pulsa, dia tidak mampu memijit nomor ibunya, nomor ayahnya, yang nun jauh di sana, berbeda tempat tinggalnya, hanya untuk menanyakan, mama sudah makan hari ini? Bagaimana kesehatan ayah? Ayah budak ngurus pamajikan anak, ngurus anakna, ngurus salakina, ngurus pegawai anak. Subhanallah, ayah nusa minggu teu pernah nelpon indung babana. Bahkan ayah nusa bulan luput teu terangeun deui eta budak kumaha kaayaan indung jeung bapana, gering kah makan nanti ayah. Masya Allah. Terus belajar 5 tahun. Kalau jam 3, jam setengah 3 saya bangun, saya ambil HP, saya telepon ibu saya. Ibu saya masih ada di Panjalu, di Ciamis. Saya telepon beliau, assalamualaikum mah, terus gugah, hari apa nggak diangkat ya enggak satu nya. Mama sehat, alhamdulillah. Kumaha barudak di pesantren aman, sararehat, alhamdulillah. Bapak kumaha sehat, alhamdulillah. Terus atumahnya, alhamdulillah. Doakeun punten bila lepat. Assalamualaikum, bunga Pak. Tiap dinten. Mungkin di sini ada yang masih ada orang tua tapi kita lupa telepon mereka. Inilah yang saya titipkan ke kaum milenial. Karena tidak akan bahagia, Pak. Tidak akan mulia, tidak akan sukses sekalipun ilmu dan pengetahuan teknologi tinggi mendukungmu. Tapi kalau engkau tidak ada ridho kedua orang tuamu, nauzubillah. Ada sebuah kenyataan. Fenomena, saya tidak mau sebut nama, saya tidak mau sebut daerah karena ini aib. Tapi satu orang tua, dua dengan suami istri, mensukseskan 6 orang anaknya, 4 laki-laki, 2 perempuan. Suku dijen hulu, hulu dijen suku, berang dijen beting, beting dijen berang. Gemertak tulang, cucuran keringat, darah, air mata, semua dikorbankan demi kesuksesan 6 orang anak ini. Dan Allah mengantarnya, alhamdulillah, 6 orang ini jadi jenderal, 2 di Jakarta, pengusaha besar di 2 orang di Bogor. Dan demi Allah saya harus katakan yang satu jadi guru besar di universitas ternama di Bandung. Tapi apa yang terjadi? Atas nama kesibukan, atas nama pekerjaan, atas nama pangkat dan jabatan, kedua orang tuanya sudah pikun, tidak bisa lagi diatur, tidak bisa lagi diurus. Apa yang terjadi? Yang 6 orang ini rapat bagaimana mengamankan kedua orang tuanya. Dulu orang tua ngurus 6 bisa, tapi ternyata hari ini 6 orang yang sudah sukses tidak bisa mengurus kedua orang tuanya yang sudah tidak bisa diatur. Mereka angkat tangan dan mereka bersepakat untuk menyimpan orang tuanya di panti jompo. Naudzubillah, zaman macam apa ini, Pak? Kalau anaknya hari ini pilih restoran yang terbaik, dia makan, balaket serakan, bari sesirian, engkang-engkakan. Dia tidak sadar. Bapaknya detik itu, mamahnya detik itu sedang makan. Disuapi dengan tangan yang orang tuanya tidak tahu ini tangan siapa. Bahkan beralaskan piring plastik dan gelas plastik. Menangis kita, Pak, sementara anak-anaknya sedang berbahagia di restoran terbesar. Bukan atas nama uang, bukan atas nama pekerjaan, tapi mampukah kita mengekspresikan bagaimana figur seorang nabi. Jangankan untuk figur seorang nabi, seorang yang terdekat saja dalam hidup kita, ibu bapak kita sudah tidak mampu. Bahkan ada sekarang orang tua yang takut dengan anaknya.
Nauzubillah min. Nauzubillah min. Dari sebaik-baiknya bapak, terutama anak laki-laki, nauzubillah, bapak rajin sholat, rajin muludan, rajin baca Quran, tahajud, duha, puasa, Senin Kemis, puasa Daud, soleh pokoknya mah pak, geus teu katulungan, jaga eta naon, ganjaran rek mukakeun rahmat jeung surga Allah, teu tulus pak, surga bukan bagian urang, upami. Pertama, seorang anak laki-laki pernah memalingkan wajahnya dari tatapan ibunya. Plak, ibunya keur ngobrol, orang berpaling. Nauzubillah. 70 lubang rezeki ditutup Allah. Apabila ada kata-kata seorang anak laki-laki lebih tinggi dari ibunya, lebih ayahnya, maaf, 90 lubang kebaikan akan ditutup oleh Allah. Bahkan kalau ada seorang anak laki-laki yang mengkhianati, yang mencoba-coba menyakiti hati ayah dan ibunya, kemudian ibunya keluar air mata, jangankan banyak, satu tetes saja, maka bumi bergoyang, bumi bergetar, dan bumi langsung bersaksi kepada Allah, ya Allah abdi ridho, ia jelma kakulon kaki dul kawetan, lelempangan dina tonggong kami, dahar nginum dina tonggong kami, berak kencing dina tonggong kami, tapi lamun ia jelma ajal nages datang, rezeki nages beak, asup kana beuteung kami, ku kami bakal dirangsek ia jelma. Dan itu dibuktikan. Saya pernah memindahkan makam yang sudah 40 tahun tidak dipakai. Ternyata posisi tulang berbeda-beda pak. Ada tulang itu yang mumluk. Oh iya meren. Anu disiksa. Ditanyakan kapun aki. Saha iya kuburan. Eta jelma nu geus pernah ngabunuh indung bapana. Dan suasananya bau luar biasa. Nauzubillah. Ternyata bumi bergerak. Nauzubillah min. Nauzubillah min. Maka jangan coba-coba. Banyak sekarang orang lebih patuh bersikap kepada atasan daripada kepada orang tua. Jika bapak jadi pejabat, ibumu memanggil sepenting apapun pekerjaan bapak, pulang pak, pulang bu. Jangan-jangan itu adalah panggilan terakhir ibumu. Jangan disia-siakan. Apa yang terjadi ketika Rasulullah mengkawinkan Fatimah, menikahkan Ali dengan Fatimah? Wahai Ali, aku Nabi, aku Muhammad, aku yang diberikan satu-satunya kebijakan oleh Allah untuk mensyafaati umatku kelak di akhirat. Tapi aku berlepas diri darimu Ali. Aku tidak bertanggung jawab kalau Allah murka kepadamu lantaran ketiadaan hormatmu kepada ibu bapamu dan mertuamu ini. Ali, andai kata sekujur tubuh ibumu, ayahmu keluar darah dan nanah, terus atas baktimu, engkau orang soleh, engkau orang bakti kepada ibu bapamu, itu getih, itu nanah nu kaluar tina tubuh seorang ibumu, tuluy eta ditingali pika ijideun, pika geleuheun, tapi anjeun jelma ngarti, anjeun jelma nu soleh, anjeun jelma nu bakti ka indung jeung bapa, dibersihan eta getih jeung nanah, lain ku lap, lain ku tangan, lain ku sikat, tapi dengan lidahmu sendiri dijilati. Itu darah, itu nanah yang keluar dari sekujur tubuh ayah dan ibumu. Wallahi kata Nabi Ali, dengarkan, itu tidak cukup baktimu kepada mereka. Ya Allah ya Rabbi, apa yang akan kita berikan untuk ayah ibu kita? Subhanallah, tidak ada kecuali ringankan beban pikirannya. Jangan pernah dia mendengar sesuatu yang sulit dan menyakitkan hatinya, tapi berikan dia kebahagiaan. Yang ada saat ini, subhanallah, berikan kepada mereka. Kunci beunghar cek Nabi aya 4. Hiji ulah hitungan duit jeung indung jeung bapak jeung mitoha. Bu, kami toha sing saruanya. Lamun lebaran ka indung bapak 1 juta, mitoha pun baelah 50 we. Entong. Nya kudu sarua, awas. Sabab doraka kami toha sarua jeung doraka ka indung bapak. Disebutna ge mitoha, tina bahasa Arab tadi nama mantoha. Lain mangtoha, mantoha. Man jelma toha nu kudu dimulyakeun. Matakna sing sami. Ka mertua, ka ibu bapak. Nu kadua kunci beunghar, salat tepat waktu. Nu katilu loba sedekah, nu kaopat ulah terlibat dengan riba. Awas, ulah nginjeman duit ka bank konvensional. Komo ka bank emok. Aya di dieu bank emok Bu Camat. Subhanallah, berjanji jelema ngararabring poe Salasa. Ibu-ibu ka mana teh? Rek berjanji asugan aing maca berjanji. Lain ternyata ngariung 10 orang berjanji. Abdi nu 10 orang ieu janji poe Salasa rek mayar 1000.
Lamun ayat nu 10 ieu hiji nu teu bisa mayar maka abdi nu 8 tanggung jawab. Alah. Eta teh menang duit ku KTP wungkul. Wallahi ibu, daripada kikituanan ibu moal beunghar, bahkan ibu doraka seumur hirup. Nauzubillah min dzalik. Pak, Bu, maaf. Ini pengalaman saya. 2014 saya mau beli mobil Rush. Itu dari dealer Pak 242 juta. Saya masih ingat. Saya nyicil 3 tahun. Saya bawa itu ngaji 1,5 tahun geus beres, dibawa ngaji eta ka Cililin. Beres ngaos di Cililin terus ngaliung di imah DKM. Aya jelema teuing saha eta mah. Sarungna ge da teu pati alus, bajuna teu pati alus, Rudin ka Cida. Nanya ka Sim Kuring, "Kiai, itu mobilna hebat, herang keneh." Abi rada sombong saeutik. Subhanallah Pak cente. Abi mah tara meuli mobil urut, ieu mah mobil meuli ti dealer abdi. Tapi aya pertanyaan nu kadua, nu teu disangka ku abdi. Jeung memang ulah ditanyakeun eta mah. Ulah ditanyakeun teu meunang, Pak. Nanya anak ieu, "Punten ajengan bade naros dupi ieu nyicil atau napi cash?" Coba. Kan ngagebeg abdina. Subhanallah teu meunang ditanyakeun eta mah pan privasi. Lamun dijawab ku abdi aya urusan jeung sia naon? Nyicil duit aing, gas duit aing, bener teu? Kan bisa gitu tapi abdi ngagebeg. Ya Allah, nah ieu jelema wanian teuing abdi. Abdi jujur, "Pak, punten aya abdi mah ustad, teu puguh penghasilanana, teu tiasa masih cash teh ayeuna mah. Ieu teh 1,5 tahun deui." Apa yang terjadi? Ingat keneh nepak kana tur abdi. "Punten ajengan, manawi ieu mah tos ngaos ti dieu mah salira eureun we heula ceramah." Nah kunaon cenah teh? Pan ceramah mah wajib, muhun cenah. Ai wajibna mah wajib. Ngan salira percuma ngajak kana sae, ngajak ka surga, ngajak kana kasayan, kebaikan supaya jelma soeh ari salira ka kidul, kawetan, ka kaler, ka kulon gegeleuyeungan make mobil nu jurusanana neraka jahanam. Ya Allah, abdi beureum beungeut, Pak. Kalau abdi teh bisa ngomong. Datang ka imah 2 poe 2 peuting abdi teu sare jeung pun bojo. Aya naon? Ditanya ku pun bojo. Dibukaan ku abdi, ya Allah, eta ganjaran tina riba. Lain ganjaran paha, ya naon? Istilah siksa na jeung ancaman riba. 10 ancaman riba eueuh nu ringan. Dibangkitkeun jaga di akhirat jika jelema keraksukan setan. Nu kadua bakal ngojay dina sungai darah jeung nanah, panas jeung bau ka cida lamun jelema eta nyalametkeun aya jelema jangkung badag mawa batu tina dasar api neraka dibaledogkeun persis kana mulutna kucubar deui. Ceceritaan kokoceakan. Maka sadirham nu kaleueut nu katuang tina riba itu tidak lebih ringan siksanya daripada berzina dengan ibu sendiri. Tidak lebih ringan dari berzina dengan 36 kali berzina. Salat diabaikan, doa tidak dihiraukan, zakat, infak, sedekah semuanya tidak diperhitungkan. Lantas mau apa kita? Nauzubillah. Mata kunten bisi ayeuna hese naik pangkat teu beunghar-beunghar rugi wae pariksa we nu opat eta. Lamun urang geus tepat salat waktu Allahu Akbar langsung. Mun urang tos sedekah teu perlu diatur sedekah, yang penting setiap hari urang sudah ahli sedekah. Tidak hitungan uang dengan ibu bapak dan mertua, dan hilangkan dari riba insyaallah. Pak Ustad moal bisa abdi mah ti mana lamun teu nyicil mah. Cek Allah tidak dina benak ibu jeung bapak moal bisa nya moal bisa nepi ka kiamat. Sabab ai kami mah cek Allah ana indadoni abdi bi, ari abdi mah kumaha prasangka hamba kami. Mun hamba kami nyangka moal bisa nya moal bisa sampai maut sampai kiamat. Tapi lamun nyangka umat kami ka kami jeung percaya yakin ka kami bakal bisa sabab aya kami Allah in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Alhamdulillah Pak, 2015 ku abdi diberesan asuransi segala nu berbau riba. Lain ulah nyicil kade jeung lain ulah berhubungan jeung bank sanes ya, sanes. Tapi anu berbau riba nu kudu kurang dikikis habis. Tanyakeun, loba bank anu menjebatani untuk pinjam meminjam, cicil menyicil aya tapi tanpa riba. Itu halal hukumnya. Ayo modal bank emok nu kari itu mah geus jelas, Pak. Nauzubillah min dzalik. Hindarkan diri dari riba, insyaallah hidup mulia. Amin ya rabbal alamin. Ibu mah punten, Allah Rasul suami. Bu, ka dieu. Bentar Bu, bentar. Ibu, halo? Halo Bu. Nah, ibu mah Allah Rasul suami. Ya. Jadi ibu mah sanes ka ibu ramah heula upami gaduh caroge mah ka suami. Ayu mamra'atin matat wa zawjuha an aradin dahalal jannah. Seorang istri meninggalkan dunia tanpa ridho suami moal bisa asup ke surga.
Matak istri kade suami segalanya bu. Walaupun ibu tinggi pangkat, walaupun ibu tinggi ilmu, walaupun ibu tinggi dunia, kalau di rumah suami di bawah tidak bisa ibu kemudian lantas tampil menjadi pemimpin rumah tangga. Tidak bisa bu. Tetap ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, laki-laki itu pemimpin di rumah tangga. Jadi ibu harus khidmat, hormat kepada suami. Tidak boleh suami dicarekan. Aya nu sok nyarekan suami. Ibu jawab, aya nu sok nyarekan suami. 40 poe ibadah sunatna moal diterima. Aya nu sok nitahan ka suami. Tambah di 40 poe beak atuh sia teh ganjaran teh. Katakna subhanallah. Nu teu kenging di ibu ya ka suami hiji, soanten ulah langkung tarik jeung ulah langkung seueur ti caroge. Awas. Jadi lamun ibu digenteran, "Mama!" Nah ibu mah turun, "Iya, Pak." "Mama." "Iya, Pak." "Mama." "Iya, Pak." "Mama." "Iya, Pak." Nu kadua ulah ngajawab panggentra caroge lamun can ngahadapkeun wajah. Jadi mun ibu di dapur gersak siksik, si bapak di tepas, "Mama." Nah ibu teh ulah ka ngajawab, kudu lompat heula. Lompat, tuluy kieu. Ibu tingali ka dia. Bu, tingali deuleu ka dia. Ya, ngajawab nate bari kieu. "Mohon, Pak." Osok gitu. Udah teu kawajahan bari nagenya. "Yo mama mah, oi." Teuing jelmana di mana, suarana di mana. Ya? Nah, yang kedua, ibu tidak boleh kalau ngobrol dengan bapak soanten ibu kata-katanya lebih banyak. Ieu mah kumaha salaki sakata, ibu 100. Nepi ka salaki teh teu mangap mulia. Subhanallah, tapi bapak lamun boga istri calembeng bawel teh kudu syukuran. Sabab istri calembeng mah jeung bawel tong boro jelema jurig we sieuna. Di Ciamis aya dongeng suami istri pas ya ti magrib nepi ka jam 12 peuting eureun-eureun terus dicarak-carak eta si suami nepi ka teu mangap mulia ditutupan ceulina ku bantal ku guling anggar kadenge tungtungna teh leungit kasabaran si caroge digabruk eta istri diborogod ku tampang dipanggul dialungkeun ka sumur. Si bapak eksare teu daek greup da inget rumah tangga geus 15 tahun sanajan bawel oge loba kahalusanana akhirna timbul karunyana tungtungna neangan kerekan jeung tambang. Tuluy eta dikerek deui, "Mamah sok muntang," ku bapak erek dikerek deui. Dikerek teh bener berat. Ai pucung hul teh anu muntang lain pamajikan tapi juri. Eta juri ditanya, "Kunaon maneh muntang?" "Lieur cenah pamajikan maneh dihangrap ngomong wae." Jadi eta si ibu teh geus dikana sumurkeun ge anger dihandap teh ngaceprek. Jadi juri ge lieureun. Nauzubillah min dalik ibu teu kenging awas nya. Nauzubillah min dalik ulah. Nu haram di ibu deui naon? Panggilan ibu ka bapak wayahna sanajan geus kolot sanajan lamun tos nikah wayahna sanajan teu haram tapi tidak pada etika Islam. Ulah manggil ngaran ka caroge. Ulah manggil ngaran. Suami Joni ceuk istrina, "Jon, ka dieu Jon." Entong. Panggil papi, mami, papap, mamam, dedi, bebeb, yayang. Sok da loba panggilan mah ceuk urang Ciamis mah teu meuli panggilan mah laras teu. Ibu ari nyebut nami meuli teu? Henteu. Sok ulah era pada di Antapani Kidul ai panggilan papi mami ai dahar jeung bala-bala. Jika di Sumedang aya bapak-bapak jeung ibu-ibu meuni hebat timiti kawin nepi ka aki-aki nini papap mamam. Wo ceuk salakina bari kumasep, "Mam papap mau macul dulu." Dijawab ku istrina bari cumentil teh, "Iya pap, mamam juga mau ngeramet." Nah gitu-gitu teh geuleuhnya. Tapi ai beuki menyapek we teu naon. Ulah ieu mah alus teh bahasa teh keur papanganten. Ibu terang papanganten, ari papang teh kiih aing nganten bareng. Keur baheula ibu jeung bapak kiih bareng. Subhanallah, kawin mimiti kaluar ti imah, hujan rintik-rintik, ibu make payung berdua, pagegeye lempang, make slop, jangkung saeutik, incak cangkang cau koleang, gedebut labuh, nepi ka cacadelan, ibu teh ka salaki teh, "Eubis." Aduh. Dijawab ku salakina bari dihudangkeun, "Uah neng, uah gugah." Ayeuna eta jalan aspal gede geus boga anak 3 4 ka undangan da teu bareng. Salaki belah katuhu manjikana belah kenca. Tungtung nasi mana malaweung we gerwos teh kana hong. Kumaha ayeuna bahasana bapak ya aing labuh. Eta ku bapana tinimang dihudangkeun makalah dipun serangan Aisyah tu mata teh teu neuleu cenah kitu.
Ya Allah ya Rabbi dating kumaha Bapak Ibu lamun keur bobogohan jeung geus kawin nah tabiat jelema teh berbeda. Keur kawin mah keur bobogohan mah eueuh nu goreng kabeh halus. Baheula Bapak keur apel ka ibunya aya calon istri ibu teh aya calon mitoha sakalian mules beteung hayang keluar angin tina bujur dan nepi ka burial buncelik. Ditahan nepi ka laet-laet kesang ya Allah ya Rabbi daerah teh nah ari geus kawin teu sirikna di imah teh perang. Bapana bari ngaliwat beledak. Tembalan ku istrina jebret. Budak di kamar bari lumpat perepet. Di imah dan pika mulek. Ya Allah ya Rabbi asup ka kamar, asup kana selimut, jol peledak teuing ti mana? Ah, ku sababogoh diseuseuk ku ibu teh. Ya Allah ya Rabbi, anu seuri majigana rumah saha? Tapi kan bae teu naon da kitu bertanya. Subhanallah, panggil seperti Nabi. Kaum milenial, panggillah ya Humairah. Wahai anu pipina merahan. Sabab Siti Aisyah dina sejarahna kulitna koneng umyang lamun kasorot ku panon poe damisna sok beureum. Merah deui mah nu asli teh ya. Sok diturutan ku ibu ge aya kaondangan, make naon teh belas onon. Heeh, tah eta teh nurutan Siti Aisyah hayang disebut Humairah. Ngan ibu urang antapani kade ieu, lamun arek ngabeureman beungeut kudu sing inget kana kulit sia teh. Ari kulit hideung ngabeleg-beg mah montong dibeureman opan jadi geuneuh. Pas papangi jeung salaki Aisyah eta sanu neunggelan cenah kitu. Ya Allah ya Rabbi. Kamari di Cianjur aya datang jalma kasim geuring Kang Haji cenah ari abdi meunang nyebut Humairah ayeuna ka istri meunang cenah. Tapi aya masalah, nah naon masalahna? Aya istri abdi mah teu koneng teu beureum. Nah kumaha kitu? Rada hideung we saeutik. Teu naon panggil Humairah cenah dina agama teh Pak aya idharus surur ala qulubil mukminin ibadatun. Ari ngasupkeun rasa bungah kana hati jelema mukmin teh teh ibadah. Sanajan rada hideung cenah sok panggil Humairah. Ulah jujur bapak teh istri hideung dipanggil ya Hajar Aswad. Atuh pas saya apa jenggut-jenggut. Nauzubillah min dalik. Ibu nu haram di ibu opat. Hiji ibu teu meunang make tato. Dua teu meunang make gengge. Nu katilu teu meunang mangkur gigi. Nu kaopat teu meunang mindahkeun halis di payuneun caroge. Mindahkeun halis di payuneun caroge maksudna naon? Lain ngerok halis ge teu meunang. Pindahkeun halisna maksudna melotot. Kan halisna jadi kaluhur. Teu meunang. Nauzubillah min dzalik. Termasuk ngerok halis kade teu meunang. Aya kejadian ibu dongeng subhanallah. Ye, sing sadar, sing tawakal ibu, semakin kolot mah sagala ge robah. Dina reup moal nyang sereng wae. Lamun halis mun baheula jiga semut beriring, ayeuna mah jiga PNS bubar upacara. Pasolengkrah. Kan aya kejadian, aya undangan merenang eka nu nikah bonapid pas ngaca subhanallah ieu ningali halis pas sorengkrah hayang nama dibereskeun ngan teu boga duit akhirna nyokot alat salah di alatna pangerok janggot si bapa akhirna teuing ngagaleter lapar jeung teuing kurang caang kakrok kabeh hiji aya hiji eueuh pas ngaca astagfirullahaladzim akhirna kumaha bingung dieuweuhkeun kabeh pas ngaca 2 kali astagfirullahna ditinggali teh beungeut jiga careuh bulan. Tapi aya pitulung ti Allah eta dina gigireun kaca teh pas keur ngaca aya spidol urut budakna. Langsung diukir. Wah, jiga semut beriring. Papa! Iya mah, mama mau ke undangan. Oke mah, silakan. Hati-hati ya mah. Asup ke undangan listrik parum. Dahar ujung rendang nulada. Jelema loba atuh ngeprot kesang. Asup naon nyokot tisu. Plak-plak teu inget yen eta teh lain hial halis tapi sepidol atuh kahandap siap jelema papanggih seuri lain seuri yang seurikeun pas datang ka imah 4:30 si bapak keur gogoreran papa mama sudah datang pas dibuka bapana langsung Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la tahuduhu sinatu wala maca ayat keur nyinglar set nauzubillah min jangan bu nauzubillah min dalik ma akraman nisa ila krim wa ma ahannahunna ila la'im makanya ayu mamruatin matat wa jaujuha anha radin dakhalal jannah. Bapak sayang kepada istri makraman nisa, suami bakal dimuliakan oleh Allah kelak di akhirat selama di dunia tidak pernah menyakiti hati istrinya. Amin ya robbal alamin. Jadi mun erek ngabeberes alam dunia teu bisa da jauh teuing sa Indonesia jauh teuing sa Jawa Barat jauh teuing, sa kota Bandung oge jauh teuing,
sa kecamatan oge tebih teuing, sa kelurahan oge rada susah loba teuing, sa RW sa RT urang benahi we. Ayeuna mah maulud ieu keur ngomean alam dunia supaya tetap regenek, regejeg, aman, tentram, sentosa, sejahtera lahir sinareng batin, terutama kaum milenial. Ai milenial teh marhalatul kahul dina agama mah. Eta teh umurna teh antara 24 nepi ka 39 milenial. Nyapan aya geuninganan cenah nu disebut dengan Gen Z. Gen Z itu 8 sampai 23. Nah 24 sampai 39 itu milenial. Kemudian setelah milenial ada Gen X. Itu adalah dari 40 ke 55. Dari 55 ke 75 itu disebutnya adalah apa itu? Disebutnya adalah boomer. Ya, boomer marhalatul syaihu. Nah, dari 75 ke sana disebut marhalatul kibar atau last boomer. Itu adalah 75 ke atas. Dan setelah itu mati, Pak. Mati. Moal ka mana deui? Ieu. Ya, Nabi usiana sabaraha? 63. Abu Bakar 63, Umar 63, Utsman 88, Ali 75. Tidak ada yang 100, Pak. Berdasarkan riset Bu Camat, Kota Bandung, Kota Cimahi, Kabupaten Bandung, Bandung Barat, itu usia manusia 64, 68. Jadi orang meninggal di situ. Tapi Ciamis, Garut, Tasik, Sumedang, Banjar itu 68, 70. Tapi Bapak tong pindah ka ditu rek nanaonan. Nah, geus dicatetkeun meureunannya. Nah gitu. Nah, jadi malah cenah ieu mah cenah informasi punten tapi punten. Ieu mah informasi wungkul. TNI, polisi, PNS itu mah kebanyakan 60. Jadi 58 pensiun, 59 stres, 60 maut. Tapi ente gitu, Pak. Ente gitu. Tidak ada yang tahu orang mati di kapan. Saya pernah ngaji di Gadog, Tasikmalaya. Setelah itu ada anak muda datang ke saya, Pak Haji, punten pil barkah, pun biang cenah teu damang pangdoakeun. Subhanallah, Pak. Pas dugi ka naonna, ka bumina, didinya aya emak-emak mah haji anu namina Pulanah gitu kan. Udurna tos 4 tahun teu tiasa cengkat tina pembaringanana. Ieuna geus taroplok. Pas dohol datang kadinya, soantena masih ngageleger. Aya nu lucu, ieu bahasana jang haji doakeun emak sing buru-buru maot. Aduh, abdi ngahulang, sabab Mas Santren pernah sakola S1 S2 di UIN di AIN teu pernah manggihan doa buru-buru maot. Sabab memang teu meunang, Pak. Kade Pak ieu. Lamun nganterkeun bojo ka rumah sakit jiga nu bener doa teh. Keur saminggu mah di rumah sakit, ya Allah, pun bojo hiji-hijina kaluarkeun ya Allah. Sehatkeun ya Allah. Dibere we 5 bulan. Da jam 2 teh robah doa teh. Ya Allah. Hari kieu-kieu teuing mah. Enggal we pun bojo teh canak doraka, Pak. Doraka luar biasa. Teu meunang ngadoakeun maot. Kunaon? Cek Allah dina hadis qudsi. Riwayat Imam Hakim. Lamun aya manusia hamba kami dibere penyakit terdalila dina umurna tuluy eta jelema hamba kami teh sadar penyakit kami. Jeung kami nu bakal menyelesaikeunana tapi ikhtiar jeung tawakal maksimal. Maka berbahagialah hamba kami. Sabab lila na penyakit eta nyabutan dosa-dosana. Nah, jadi semakin lila penyakit semakin saeutik dosa. Ngan ulah ditangtang ku bapak teh. Ah, lamun kitu mah tujang haji baheula bapak loba pisan doraka. Ayeuna mah sameh maot erek menta we ka Allah supaya teuing sing rada lila. Entong bisi teu kuat nandanganana. Nauzubillah min. Ceuk abdi mah dari doa buru-buru maot mah abdi teu boga, abdi mah ngadoakeun mas sing buru-buru sehat deui. Didoakeun ngan abdi ngadoa eueuh saksi harita teh si AA etana keur kaluar. Didoakeun sehat ku abdi. Ai pas balik ka dieu ka Cimindi, sapoe eta si akang nu tadi nelpon, Kang Haji alhamdulillah cenah terus didoakeun ku Kang Haji mah nembe pun biang teh pupus itu. Jadi disangkakeun teh ku urang didoakeun buru-buru maot, padahal teu pisan-pisan. Doakeun panjang umur, doakeun sehat. Setelah didoakeun meninggal, itu hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sing sararehat sadayana. Kaum milenial sing saropan, sing haridmat, sing taat kanu janten Ibu Rama. Hargai, hormati Ibu Rama karena itu adalah kunci kesuksesan kalian. Seperti Nabi Muhammad SAW. Beliau adalah orang yang sangat patuh kepada orang-orang yang pernah mengurusnya.
Karena Rasulullah ditinggal 2 bulan di dalam kandungan, Abdullah wafat. 6 bulan setelah lahir Aminah juga wafat. Diuruslah oleh Abdul Muthalib, diuruslah oleh Abu Thalib. Nah, kemudian berdaganglah dengan Khadijah. Beliau dalam kesendirian, tetapi beliau sangat menghargai orang-orang yang telah berjasa kepadanya. Kita pun demikian. Perlu ilmu pengetahuan dan teknologi kita melek, tapi jangan lupakan yang pokok. Ibu bapak kita, saudara-saudara kita, guru-guru kita yang pernah mengajarkan kebaikan kepada kita, itulah yang harus kita dekati dan minta doanya serta minta maaf kepadanya. Mudah-mudahan Antapani Kidul tetap jaya, sejahtera lahir dan batin, jauh dari segala fitnah dan wabah, diberkahi rezeki bapak dan ibu, panjang usia dalam keadaan sehat, dan mudah-mudahan segala tujuan cita-cita dijabah Allah Subhanahu wa taala. Saya mendoakan para generasi muda, apalagi ada media sekarang, TV Al-Huda TV, wah luar biasa ini. Mudah-mudahan corong, ceramah, dakwah dan syiarnya semakin tersinar di masjid ini, dan mudah-mudahan masjid ini menjadi pusat informasi, pusat kesejahteraan, pusat kebaikan dari kita semua. Karena sekarang banyak orang Pak, masjid bagus tapi dari luar masjid orang datang ke masjid akur, pulang dari masjid jadi karasea, sabab parebut duit kenceleng. Ulah ya, jangan pernah terjadi. Dan kita harus manfaatkan serta maksimalkan masjid ini bukan hanya sebagai tempat sholat, tapi ini adalah pusat syiar dan pusat kesejahteraan umat. Saya mendukung. Di sini sudah ada koperasi syariahnya, sudah ada, alhamdulillah. Kenapa saya tidak tahu ya? Saya adalah ketua koperasi syariah Kadin Jawa Barat. Nah, sekarang ada uang Pak, setiap masjid itu 500 juta. Ya, jadi itu disebar. Daripada dipinjam oleh pengusaha-pengusaha yang tidak tahu alang ujurnya, kemarin sudah disepakati akan dibelokkan untuk koperasi yang ada di masjid. Jadi orang kalau hayya 'alas shalah, sarolat, hayya 'alal falah, ayo berbondong-bondong mencari kesejahteraan lahir dan batin. Lahir batin mana Pak? Banyak orang yang rumahnya dekat masjid malah pinjam duitnya ke Bank Emok. Padahal di masjid itu tiap Jumat diumumkan ratusan juta. Dan di mana uangnya? Disimpan di bank. Itu DKM zalim. Jangan pernah menyimpan mendem uang masjid di bank. Itu buat apa? Orang itu ngisi kensleng ingin cepat ganjaran yang ngalir dan ditasyarufkan. Jangan disimpan. Saya ketua MUI Kecamatan Cicendo menghimbau tidak boleh ada orang DKM mendem uang jamaahnya di bank. Lama-lama habiskan itu untuk kepentingan masjid. Banyak kepentingan masjid yang harus disegarkan, yang harus dibela, yang harus Saya tidak merasa bangga kalau ada DKM ngumumkan sekian ratus juta uang di masjid dan itu DKM berhasil. Tidak berhasil Pak. Itu khianat. Itu orang nyimpen duit itu pingin cepat tasyaruf di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka belikanlah. Tapi jangan terlalu kemudian dihabiskan semua. Nah, sisakan sebagian. Dan sekarang ada aliran dari Kadin Jabar melalui Koperasi Syariah, insyaallah setiap masjid itu budgetnya maksimal 500 juta. Dan itu bisa Masya Allah mengcover semua kebutuhan masyarakat. Terus juga sekarang saya dan itu bekerja sama dengan ITB untuk setiap masjid jami ada ATM beras. Ya, jadi bagi fakir dan miskin itu ada ATM beras. Jadi ibu punya kartu nanti masukin keluar beas. Tapi lain sakarung kade sakilo ya. Nah, sakilo tapi remen gitu ya. Alhamdulillah. Jadi buatlah masjid ini untuk bukan hanya sekedar sholat kemudian dikunci, tetapi buatlah ini untuk mensejahterakan rakyat lahir dan batin. Terima kasih atas dukungan Pak Kapolda yang melalui Pak Bimas, Pak KBP, kemudian Bu Camat, Pak Lurah, semuanya harus sinergi antara ulama, umaro, orang muda, orang kaya, orang tua, fakir, miskin, semua bersatu. Jika peranata sosial ini hidup, insya Allah semua akan sejahtera. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Itu saja yang bisa disampaikan. Terima kasih atas segala perhatian.
mohon maaf apabila ada hal yang kurang berkenan di hati Bapak dan Ibu sekalian. Intinya kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan malam ini menjadi saksi kita yang hadir khususnya demi Allah. Semua helaan napas, semua gerakan, semua kata-kata, semua kedipan mata akan diperhitungkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala sebagai kebaikan dunia dan akhirat. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaina amin. Allahumma altuf bi taysir fi kulli asir fa inna taysir kun asir alayka yasir. Wa as'aluka al-yusra wal mu'afata fid dunya wa dunya wal akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunzina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhli wa na'udzubika min ghalabati daini wa qahrir rijal. Allahumma inna na'udzubika min juhdil bala wa darki syaqwa wa su'il qada wa samatatil a'da. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tasba wa min du'ain la tusma. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Ghafur, ya Syakur, kami duduk bersimpu di hadapan-Mu. Ya Rabb, di masjid yang insya Allah Engkau muliakan ini. Kami seiring niat dan apa yang kami lakukan hari ini. Sejak memuliakan Nabi-Mu yang Engkau muliakan, baginda Rasulullah Muhammad SAW. Ya Rabbana, kami jujur dan sadar. Selama ini, nikmat-Mu begitu banyak Engkau kucurkan kepada kami. Sehingga demi Allah kami tidak akan mampu menghitung nikmat-Mu satu persatu. Tetapi kami jujur dan sadar, dari nikmat yang banyak ini kami seringkali lalai untuk mensyukurinya ya Allah. Bahkan sesekali nikmat-Mu kami gunakan justru untuk bermaksiat dan berdurhaka kepada-Mu. Ya Allah, ampunkan kami, ampunkan dosa ibu bapa kami jika mereka berbuat dosa dulu lantaran terlalu sayang kepada kami. Ya Allah, ampuni segala dosa suami, istri dan anak keturunan kami. Ya Allah, ya Rabbana, jika di tempat ini ada kelalaian, durhaka dan kemaksiatan, ampunkan kami ya Allah. Karena itu bukan yang kami tuju. Ya Rabbana, jika di tempat ini dan selama hidup kami ada torehan kebaikan yang kami lakukan, catat sebagai amal soleh kami ya Allah. Dan bagian sebaliknya untuk ayah ibu kami khususnya yang telah meninggal dunia. Dulu mereka mungkin lalai ibadah kepada-Mu lantaran terlalu sayang kepada kami. Ya Rabbana, luaskan kubur ayah ibu kami. Terangi kubur ayah ibu kami, simpan mereka dalam kubur rodotan biryadil jinan, sebagian dari taman-taman surga-Mu ya Rabb. Ya Allah, berkahkan usia kami di sisa usia yang mungkin tidak akan pernah lama lagi ini. Ya Allah, berkahkan pangkat dan jabatan kami ya Rabb. Berkahkan ilmu kami, harta kami, rumah tangga kami, sakinah mawadah warahmahkan. Anak-anak kami soleh-solehahkan ya Rabb. Ya Rabbana, jauhkan kami dari fitnah dan wabah. Segala tujuan dan cita-cita Engkau ijabah ya Rabb. Ya Rabbana, matikan kami dalam keadaan iman dan Islam. Ringankan sakaratul maut kami ya Allah. Bangkitkan kami dalam keadaan tidak lapar dan dahaga ya Allah. Selamatkan kami di titian siratul mustaqim. Beratkan kami dalam timbangan kebajikan. Jauhkan kami dari jilatan api neraka. Dan kumpulkan kami dengan ayah ibu kami, dengan anak-anak kami, dengan suami istri kami, dengan orang-orang yang soleh di antara kami, termasuk yang kumpul hari ini. Bangkitkan dan kumpulkan kami di dalam syurga-Mu kelak ya Rabb. Rabbana anzilna munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idza li awwalina wa akhirina ya taminka warzuqna wa antum khairur raziqin. Rabbana atina bil ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbana, berikan kebaikan kami di dunia, berikan kami kebaikan di akhirat, dan jauhkan kami dari jilatan api neraka. Ya Allah, hubungkan dan mudahkan segala urusan dunia dan akhirat kami. Ya Allah, berkahkan segala kehidupan kami dan selamatkan kami di dunia dan akhirat. Wassallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah ala hadiniyah wa ala kulli niyatin shalihat. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sekian dan demikian, terima kasih dan mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq.
Billahi hidayah wa taufiq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ibu semuanya, berakhirlah acara maulid kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan apa yang sudah kita simak bersama menjadi penambah ilmu untuk kita semuanya. Dan untuk Pak Kiai semoga panjang umur, sehat selalu, dan istiqomah dalam kebaikan dan kebenaran dan ketakwaan. Sekali lagi atas nama panitia, saya Benny Safaat sebagai pembawa acara mengucapkan terima kasih kepada Stikes Dharma Husada. Kemudian juga mengucapkan terima kasih kepada Kanila Kraus Pai, kemudian juga Triple A dan Koperasi Muslimat Al-Huda Sauyunan. Terima kasih juga untuk Ibu Camat, Ibu Dr. Anda Rahmawati Mulia MSI, kemudian juga perwakilan dari Dir Binmas Polda Jabar, Bapak AKBP Asep Kusnadi. Kemudian juga terima kasih kepada Bapak Medi Mahendra dan Ketua Umum serta jajaran dari Buana Budaya Anti Narkotika Nasional. Terima kasih untuk Bapak Ibu semuanya, Kang Pebi, Resdian juga terima kasih, tadi sudah menghibur kami semuanya. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan, jika ada berkenan sekali lagi mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, foto adalah bagian daripada sejarah dan selfie bukanlah sebuah kejahatan. Untuk itu mari kita foto bersama. Ini puiran. Ya, maka Kang Ari, Pak Sekjen dari Buana juga silakan untuk foto bersama, mangga. Untuk Bapak Ibu semuanya jamaah di aturanan tuang heula, tuang malam. Di Antapanima ya tuang malam. Ulah wakabubar mangga di haturanan tuang heula.